你这个是谁呀？你讲呀！我从我讲说呀，让警卫呀，我突然要不下令，哎呀，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulujeng ditepang dangukeun deui sareng sim kuring Mang Dedi Mulyadinata. Kiwari baris medarkeun hiji carita dina judul Wirosada di Jawa. Pilih ku galih anu saena, singkahan ku manah anu awona, anggopi untengen ugoning urang lumampah di alam dunia. Wilujeng ngabandungan tugdugikeun ka rengsena. Sugih para wargi utamina ka para balaya magaduhan ieu hanca carita Jawara ti Guha Maung anu kiwari kumandiri bari teratas bagian anu ke-15 sakumaha anu kantos ditaratas naskah ieu carita karengan kiriksa dina bagian anu ke-14 Padaran Mang Dedi kebegat kuanci dina mangsa medarkeun kaayaan alam. Paso sore di Kalang Sawu khususna atuh ka Murkana harta kedengayakeun babadamian Rusia jeung si Jamil teh nya. Tah kumaha atuh para pamirsa naon anu bakal dibadamikeun Murkana jeung Jamil sabenerna jalan kumpos mah mangga urang sami-sami bandungan ku sarena namun kadihilangkeun ajanna pohon pantoh euy kana kunci wilujeng. Penggeret reang di sarada mapaisan kaayaan alam sore harita di wewengkon lembur Kalang Sawu. Bre harita teh dinu singkur aing keur badami paduduaan. Horeng si mana horeng Murkana jeung si Jamil. Malah harita Murkana ngomong bari jeung neuteub ka si Jamil. Oh syukur Kang. Ari saha teh mah mugawe atuh dina hiji mangsa manya bisa metapkeun hojah pikeun ngabebaskeun diri tina cangkraman musuh ngan kuring mah moal gagabah moal kemauan kasar ka pihak si Dipa sabab eamuna lain bantrak-bantrakeun komor musuh aya oge puranaga mah geus kudu catur deui kasaktianana apaan bapang deh ngasaktea kumanehna mah tak lantaran kitu urang teh kudu waspada jeung iatna kudu bisa ngarebut deui paguron kalawan lantip musuh modar paguron ka pimilik pan kitu tujuan kuring mah jadi aya berontak mah ulah sabab moal kuat Kang. Kumaha atuh carana yeuh akang mah can ngarti urang kudu ngawahayahnakeun maneh Kang keur sahilaanan mah ayeuna mah terus we ngaulah tah ka si Dipa api-api taluk anu bener-bener talukna ngan lamun si manehna ngajak
ngajarkeun hiji ilmu silat kudu bener-bener ditarima jeung diulik urang. Maksud teh keur nambahan pangabecus jeung pangabisa. Engke mun geus kawilang kuat urang nyusun hiji rancana pikeun modaran si Dipa. Kumaha we tata jeung carana mah sangkan teu kanyawan ku umum. Lamun manehna geus modar tangtu di paguron teh moal aya anu jadi pamimpinna. Tah, lamun geus kitu Kang, kuring rek usaha sedekah pola. Make jalan naon bae sangkan Den Purwa mercayakeun ka kuring pikeun nya ngajabal atawa nyekel ieu paguron. Keun teu kudu rempan. Sabab lanceuk kuring apan jadi pamajikanana. Nya. Tah kitu tangtu bisa badami jeung manehna. Tah, lamun kuring geus hasil nyekel ieu paguron bakal bebas rek kitu rek oge. Tah kitu Kang Jamid. Cek Murkana bari jeung pepeta. Ngan ngomongna henteu tarik ukur kadenge ku si Jamid. Bener atuh Jang, bener pisan kudu kitu teh. Tapi sababaraha taun kudu sabar teh yeuh. Atuh kasamanten Ujang. Ai si Akang, muga-muga we urang dipanjangkeun umur sarta sing aya dina jalan anu hade pikeun ngabinasa si Dipa. Atuh saja batik kitu teh Kang, samemeh aya waktu anu hade yeuh. Jeung samemeh aya kakuatan, Kang Jamid kudu rajin ngobrol-ngobrol jeung babaturan. Ngarah nambahan balad, tapi kade sing apik dina ngobrol teh bisi aya balad anu teu bisa nyekel Rusia. Pilihan we nu sakira beunang dipercaya ku Akang. Ngan kade anak buah si Dipa anu alanyar ulah nyaho. Lantaran ieu mah tak bahaya yeuh. Nu penting mah babaturan urang anu asli murid bapa almarhum. Dah kitu Kang. Kan bagian Kang eta mah tuh. Saminggu hiji ge cukup. Dilakunya bahkan ngalobaan balad anu sairwan toh itu. Tapi Akang aya usul yeuh. Usul kumaha Kang? Pok omongkeun. Tah, mun bisa mah Jang. Bari ngadaguan waktu eta teh Ujang kudu bisa nyangan guru nu leuwih luhur elmuna pikeun nambahan kakuatan. Henteu lamun geus kuat bisa badami pikeun maehan si Dipa pan kitu tah. Ulang atuh Murkana teh ngahulang. Manehna nginget-nginget omongan bapana waktu keur jumeneng kene. Juwana pati kungsi ngabuih ngomong yen boga babaturan anu geus luhur elmuna. Malahan magdis kasohor gagas sakti mandraguna. Ayana teh di Gunung Kalayar, tapi poho deui ngaranna sarta can nyaho tempat-tempatna. Atuh meuni kerung Murkana teh. Nah, Jang kalakah ngahulang nerima usul ti Akang kitu. Ngulang sote mikiran babaturan bapa anu gagas sakti mandraguna. Tapi poho deui ngaranna Kang duh. Ngan apa teh tempatna we wungkul. Cek Murkana harita teh mending ngarahu. Di mana tempatna tuh Jang? Gunung Kalayar. Wah, pabari geus kanyahoan tempatna mah jug-jug ka ditu tempungan langsung ku Ujang. Ya benernya. Ya, mun aya waktu jeung kasempatan hade urang jalankeun si Dipa urang podaran. Carana mah kubangun kewe nya Kang nya. Ya atuh. Kang. Ya, urang ka jero heula ya. Bisa dicuriga ku batur. Cek Murkana jung ngantung. Hatena bungangan lantaran asa geus sugema ngebudakeun ganjelan dina hatena. Sabab si Jamid memang sahate jeung manehna. Dral duanana lalimpang terus asup ka wewangunan. Nepungan babaturanana anu keur arulin bangun salse. Sadengkeun atuh Mang Dipa masih keneh ngawarah murid-murid nu anyar. Lolobana urang Kalang Sawung we malah disaprak dikawasa ku Mang Dipa. Mang Wasim jeung batuna oge rajin latihan silat. Ngantara ngendong didinya pas sore baralik teh ka imah. Nu bata kaayaan paguron Kalang Sawung teh ayeuna mah asa tambah euyeuh jeung haneuteuh. Lantaran teu dipika gigis ku urang lembur.
Malahan mah dipidulur barudak jeung awe oge larsu maradon ulin kadinya. Nya ieu pisan anu nu teu dipiharep ku Murkana teh. Sabab kabebasan manehna kaganggu jeung asa teu aya harga. Kasugih para warigi, poe terus nyerelek dikarasa nambahanana. Tapi edas karasana kumurkana mah asa lila pisan. Asa anger jiga bareto, padahal mah terus nambahan. Beuki loba bilangan waktu. Tina poe ka minggu, tina minggu ka bulan, cacap bulan kurunyung taun. Nya urang gancangkeun ieu mangsa alam dina carita. Akhirna sataun weh geus kaliwat. Mangsa sataun geus kaliwat Murkana encan keneh bisa ngalaksanakeun paniatanana. Naon sababna? Sabab can aya kasempetan anu hade. Tapi akhirna mah manehna menang kasempetan anu alus. Lantaran naon? Lantaran menang tugas ti Mang Dipa anu geus percayaeun ka Murkana. Harita Murkana teh titah nganterkeun surat ka Demang Cibendi. Kalawan teu mawa balad, sabab lain aya rek aya urusan penting. Sakadar mikeun surat laporan ka Juragan Demang. Atau puguh Murkana merebungahin. Sabab geus lila ngarep-ngarep kajadian kitu teh. Ngarah aya alasan keur kaluar ti paguron secara bebas cenah. Hareupeun Mang Dipa Murkana ngandalkeun kasanggupanana. Mugi sumber tanten kabdi. Margi abdi kadu rasa tanggung jawab kanggo ngabantu ka salira. Apaan abdi teh kuden Purwa dipercanten janten wawakil salira paman. Atu abdi isin, upami teh mah lalawora dina ngajalankeun ieu tugas. Kitu ceuk Murkana samami indit. Sabada dikepelingan ku Mang Dipa, sakan hati-hati jeung waspada salira di perjalanan. Channel Berkah Segara. Ya syukur ari inget kana hal eta mah. Memang kitu kuduna. Lamun dipercaya kudunungan atawa ku saluhureun kudu boga rasa tanggung jawab. Kudu era kudu percayaeun ka urang. Tah, lamun geus kitu bakal hampang himping dina naon rupa ngajalankeun tugas. Sabab digawena dibarengan ku rasa tanggung jawab jeung boga rasa yen eta teh mangrupa kewajiban. Bra, geura miangjul geura lumaku haturkeun ieu serat ka Juragan Demang nu linggih di Cibendi. Kitu ceuk Mang Dipa itah indit ka Murkana lantaran geus lila gunem caturna. Kudu subangga paman permios. Nya sanggeus kitu mah leos Murkana indit tinggalkeun paguron Kalangsawung. Bari jeung mawa hate anu lugina pisan. Lantaran geus aya kasempetan anu hade pikeun nepungan sobat-sobat bapana nu aya di Gunung Kalayar. Salila di perjalanan Murkana toleh nyipta-nyipta kejadian-kejadian nu bakal lumangsung. Mun seug manehna geus hasil menang bantuan pikeun ngarebut kakawasaan di paguron Kalangsawung. Rasakeun sia Dipa. Ayeuna sia bisa kene marentah ka aing. Tungguan sia goblok. Engke mah aing nu kawasa di Kalangsawung. Sarta aing anu bari nangtukeun sagala rupana. Sia mah geura kojor sia. Puh. Kitu ceuk Murkana.
barjen terus lumampah ngajujug ka kademangan anu mangkuk di lemur Cibendi. Rek nyanggakeun surat ti Juragan Demang cenah. Murkana atuh kakara harita rek nyaba ka kota. Da tilu leutik ngan ukur luntang lantung di pakampungan. Kitu ge lamun peuting barjena garong jeung anak buah bapana. Sabab memang kitu diwarahna ku bapana ti mimiti umur 10 tahunan. Kasugih para wargi, banglus lampahanana Murkana. Caing urang tunda heula lampahna Murkana. Anu kiwari keur jadi utusan, rek ngadeuheusan ka ingkang Juragan Demang. Teundeun heula eta tantu kaharep kasampeur deui. Ayeuna urang malikan ka tukang. Urang kocapkeun hiji lalakon anu geus heula katunda-tunda. Nyatana Den Purwa kalih pangiring. Den Purwa jeung para pangiringna harita teh waktu mulang ti Kalang Sawung langsung ngajujug ka Cibendi, tempat pamatuhan Ati Puralaga anu sabenerna. Dan di Cirebon masasat ngumbara nganter-nganter ka Den Purwa dina raga ngulik ilmu pangawruh jeung ngalaprupa-rupaming pangabisa. Sadatangna ka Cibendi langsung nguruk ka hiji imah gede nu pernah nate jauh ti alun-alun. Alun-alun diriung ku tangkal saringin jeung tangkal asam nguyupuk estuding matak batah. Kawan tu dihandap na baresih leming minang disapukeun. Ari hawa tiis menikeun kaseger matak seger kana awak. Ari Kancanawati jeung adina nyatana Wirosada kacida ngarasa kagetna. Lantaran manehna dibawa asup ka hiji imah anu gede jeung sigrong sarta aya dedayeuh anu arang langka kasabak manehna. Parandene kitu Wirosada teh geruh. Najan heueuh heran terus we nuturkeun ka Den Purwa katut Aki Puralaga nu bangun geus lungse pisan kawan lampahan sakitu jauhna. Alhamdulillah ieu alamin geus anyog urang teh Nyai. Tah rompok akang geus katingali. Nya di dinya pisan akang nganjrek teh. Saur Den Purwa bari jeung nunjuk ka hiji imah nu gede jeung ngaresik. Kancanawati cerohok kembang kadu asa teu percaya kana naon rupa tetenjuanana jeung kana omongan ingkang caroge. Sabab ti heula kungsi ngadongengkeun yen Den Purwa teh asal ti Cirebon sarta inditna deui ti Kalang Sawung teh arek ngadegeun paguron anyar. Tapi kumaha kanyataanna geuning bet jiga terah mena. Pingantos dugi ieu teh bumi ingkang atawa leres pisan Nyai sebat we kitu sok sanaos adi nu salasna mah sanes dan nu kagunganana mah itu kasepuhan urang dan ingkang teh putuna nya sami bae meres sareng rompok engkang mangga urang kalebet. Di lawang bis aya nu mapageun hiji lalaki jangkung badag pangawakan dedeg jeung peungitna bosokot estung pikageun tapi sopan benak beakal jeung bangun ajih ka ingkang dunungan. Rengkah rengkuh bari belah mukakeun pantok pakarangan. Busararea ka jero langsung meruka imah. Malah rireuh ditepas Kancanawati jeung adina anu katelah Wirosada silih rere bangun anu teu percaya kana eta kajadian. Tekung sila sor sesuguh meuli sagala aya mata kami tapi keun tas lumampah anggan. Kawan tu tikoro asa turun aya nginum kita di kene atuh baransor anu nyuguhan teh tikoro beuti karasa anaanna. Nyai sok ulah asa-asa sok kira tah dengah aja tepang urang mangga sok kasadana. Saur Den Purwa bari jeung terus anjeunna oge nyandak kelas regot leueut bang nikmat. Atuh nu sejen ge teu talangke
kabeh-kabeh narimakeun kana eta susuguh anu disuguhkeun. Sabab kacida halab-habna hayang nginum ti tadi keneh. Bagea geulis. Tah ieu imah pamatuhan akin usahanya nyukung si ditinggalkeun mang tahun-tahun lilana. Sabab ieu ngancer-ngancer tuang carog dina raga nyiar ilmu panemu pikeun bekal dirina sareng ngumbara di alam dunya. Geulis tah ayeuna aya widi ti Gusti Allah. Aki jeung tuang raka teh bisa matuh kalayan tenang nyicingan ieu imah. Muga-muga we hijab dising betah sarta sing regreg paguh. Nareunah ngalemah tumaninah imah-imah di dieu. Saur Aki Puralaga milu ngomong, sokane teh penuh gelis Kancanawati. Anu hatena asa kalaweur bungah-bungah nama ngan campur jeung kagok. Parandene kitu pok atuh Kancanawati. Hatur nuhun Aki. Ku abdi kateda pisan sareng katampi pisan. Kitu deui Kakang Purwa. Abdi nganuhunkeun kana anu pipangankeunna sakisaena. Abdi tega sangkaan ti tadina yen baris ka dieu losna. Nah, maka teu kagungan sangkaan kitu. Cik, bade ka mana kinten-kintena? Margi langkung ti payun salira. Perang nyawerkeun yen bade ngadegeun paguron enggak. Moal salik di Kalang Sawung. Nanging kabuktosanana bet ka dieu. Nah kumaha maksa zareta kan? Oh, kitu. Nya sami bae atuh. Apan di dieu bade ngadegeun paguron teh nanging di dieu mah sanes paguron silat. Da akang mah anu salasna sanes ahli silat mung sakadar tiasa nganggo ngabela diri wungkul. Cenah eta perkawis paguron mah sami bae. Saneos bade ngagurukeun ilmu tania tanapi ilmu dagang oge da sanes silat wae anu tiasa digurukeun teh. Janten maksud akang teh bade ngayakeun hiji perkumpulan anu kagiatanana ngawengku kana sagala widang. Silatna aya, ngaji jeung salatna aya, ilmu tatanen aya, ilmu dagang aya sareng sajabina jeung sajabina nanging moal sapertos di Kalang Sawung. Jadi mah moal ngajar sareng ngadidikna teh sacara babarengan. Selembur sakaligus ari margi upami kunyai dipercanten mah akang teh tos 8 sasih dipercanten nyepeng kakabasaan di ieu daerah. Ngawengku ka kadebangan tah kitu. Nyai, baju akang? Ngadenge kasauran ingkang sarogana kitu, Kancanawati meninggah ulem. Hatena asa bungangan tapi campur jeung rewas. Ngan tangtu ari lila-lila mah ngarasa reus, namun sabab manehna geus jadi garwa demang atawa jadi istri anu jeneng. Itu deui urosada. Harita teh celohog menggung hatena ngarasa bunga. Tapi teu bisa nembongkeun kanulian ka bungah teh. Anur ngahuleng we jiga nu teu percaya. Benyane kadah ngahuleng heh gelis. Ladai pisan kasauran tuang raka teh. Yen anjeunna kagungan pancen kanggo ngurus sareng ngabimbing masyarakat sakademangan. Malihan mah anjeunna teh tos jeneng Demang. Sarta diistenan teu acan nyami
Anjeunna ngagentos anak aki anu pangsiun. Cek Aki Purlaga nu ngajelaskeun sabab anjina surti yen Kancanawati jeung Wirosada jiga-jiga nu kurang percaya kana katerangan ti Den Purwa. Atuh sanggeus ngadenge kitu mah Kancanawati teh ngemplong hatena. Ayeuna mah karasa reueusna kana hate napungahkeun kana rasa kabungahna genlong minuhan dadana. Nuhun paneh kitu mah atuh Kang Purwa. Abdi teh tiasa sakantenan guguru kasalira. Margani rumaos jalmi teu aya gunana. Da puguh ku pun baca tak jenatna diulah kana jalanna anu kirang puguh. Nanging ampun palun sasmupat kanu tos wafat. Sanek ngagogoreng kanu tos mulih ka kalangan. Ieu mah ngaberehkeun kanyataan. Saudos janten uninga kasepuh sareng kakakang. Ku jalan kitu mugi-mugi abdi teh sintiasa neleuman ilmu salira anu ageng mangpaatna kanggo dunya kang akhirat. Tah kitu masa abdi teh Kang. Mugi janten uninga da abdi ruruntuk baragaju ngahiji jeung jalmi dengki babarengan jeung anu jahat. Tos baju akang teh nyai tos. Teu kedah dipanjang lebarkeun perkawis eta mah. Naon bagina akang yang kitu margi ti wangkin ayeuna kapayun mah. Apan rai teh parantos janten tanggung jawab kanggo nguruskeun sareng ngurus ngatur-ngaturna nya sepuh pisan. Aduh bener sadaya kanom. Boh dunyana boh akhiratna, boh lahirna, boh batinna. Sababari nu geus laki rabi mah ceuk ugraning agama Islam. Nu gede tanggung jawab teh salaki. Kulantaran kitu lemseg nyai bener-bener hayang ngarubah adat nan menerkeun sifat. Tang tuwe katarima pisan ku akang. Sarta yakin bakal dituntun kana jalan anu lempeng tur yakin dina benerna. Bari jeung dipikari doko Gusti Allah Subhanahu wa taala tah kitu tujuan akang teh nyai. Muga-muga sing jadi barokah ka urang sarea. Mun kahartos unjuk sumangga sajatumut ka saleranya. Benar. Yuk urang babarengan. Urang pahayak-hayak leungeun, urang silik alingan, sedi nasehatan jeung seli talingakeun. Ari sabab naon? Jalma mah keuna ku paribasa, sok keuna ku sifat owaginsir. Jeung tara langgeng dina hiji pasifatan. Ayeuna akang keur dianggap bener. Sarta akang sorangan sadar kana salah jeung benerna. Tapi sahanu nyaho dina hiji mangsa mah da akang teh jelema biasa. Akang teh kasarung laku, kasasar lampah, teu eling salah jeung bener, nu akibatna nincak jalan salah. Teu luyu jeung anu tujuan. Tah lamun aya kajadian kitu nyai salaku pamajikan akang boga pikeun ngageuing, ngabejaan, ngelingan atawa nuduhkeun kana jalan anu sabenerna. Tenten maksud akang jadi tujuan akang mah yuk urang babarengan. Da akang oge teu masa jadi jalma bener teu. Ngan akang mah boga tekad rek terus eling jeung usaha sakuat tenaga. Sangka naon? Sangkan teu dincak jalan. Channel asli dongeng Mang Dedi. Tak kitu mungguhing tekad mah. Nganyak kitu lagi. Lamun kena ku salah buru-buru tulungan jeung benerkeun akang teh nya. Cek Den Purwa ngomongna bari ku peta. Kasauranana di Bandungan kusakur anu ngariung. Wirosada unggut-unggutan Kancanawati hatena ngemplong asap tentom. Nuhun atuh. Mangga urang sasarangan Kang. Cek Kancanawati beri manggut paroman biar marah mai harpan ngaburumbung asap babari pikeun di sorangna. Sabab geus percaya pinuh kana tekad nu jadi salakina nu kabilang hade. Tah kitu we anu prak. Ulah asa-asa da ieu teh lain anu sasaha tapi milik urang sarerea. Muga-muga sing ngadeg hiji kabagyaan keur kajembaran anu mangpaat kana karasa ku sarea. Bareng jeung kitu Gunung Catur para pagawe anu geus matuh aya dirinya teu talangke keur ngayakeun sasadiaan. Rek nubuhan Den Purwa sapara kanca cenah. Sina taruang leueut atuh geus tarati meprak taruang balake cerakan. Ngariung barjeng suka bungah galumbira. Teu aya pika sedihun jajauhun pika susaheun.
Kasugri para wargi nya di harita Den Purwa tetap renggenek tetap tumetep di Kademangan Cibendi. Kelawan dibarengan ku Kancarawati diapin dijaring jeung diawaskeun ku kersana kasepuhan Kitu Ralaga. Nu geus legok tapak benteng kade. Sepuh anu luhung jembar ku panalar. Ditambah di ku para badega nu garagah jeung segut. Satya satuhu Kaden Purwa. Sakabeh badega aya 8. Diuluguan ku Wardi minangka kepercayaan Den Purwa nu geus loba jasana dina ngancurkeun bala di Juarapati nepikeun kang kajabalna kalawan matak nu gemakeun. Ari Kancarawati jeung Raina nyatana Wirosada ujug-ujug betah we di Cibendi teh. Sabab yakin kahirupanana undak aya kamajuan jeung mata gregreg karaha teh. Sabab moal mata kariuan kaperluan sapopoe cukup. Pendidikan jeung keamanan kadamin da puguh aya di kulawarga Demang. Nya orcap ning ieu carita dina hiji poe pabeubeurang harita teh. Hiji poe mangsa alam pecat sawen. Wirosada ngacentul diuk sesoranganan mikiran nasib anu keur karandapan. Wirosada sok rajin ras inget kalanceukna nyatana murkana anu mangkuk di kalang sawung. Anu kaayaanana can kanyahoan. Sabab teu aya beja anu pasti. Wirosada asa tetepeng cicing dirinya teh. Naon sababna sabab hayang babarengan jeung dulur kabeh. Nyatana jeung murkana sangkan babarengan ngarasakeun betahna hirup di Cibendi. Parandene kitu Wirosada teu bisa nanaon. Sabab lanceukna nu katelah murkana memang kepercayaan Den Purwa pikeun neruskeun lacak ki Juanapati dina mimpin paguron. Ngan dikadalikeun ku hiji kolot nu katelah Mandipa. Sangkan tujuan paguron teh nuju jeung tujuan jalma nu wajar. Ulah mengpar kana jalan jahat, ulah pancurubkan teu araruning. Hanyaka. Aing hunang hening jeung Ceu Kancarawati hirup di dieu di Cibendi. Ngalanceuk aing saurang Kang Murkana. Teu babarengan jeung si Akang. Mun babarengan jeung si Kang Murkana mah di dieu lamun bareng kitu bagja temenan jigana teh. Sabab jeung dulur bareng ngarasakeun bungahna. Tapi kumaha atuh Kang Murkana mah da ditarengkeun kudu tetep cumetep di kalang sawung. Palang siang beda deui perasaanana jeung aing. Sabab bareto oge pas aing minta izin ngeunaan Ceu Kancana manehna mah rada kapaksa nya tujuanna teh. Kumaha lamun aya paguron aya pangaruh goreng di luar. Tantu mantak cilaka tapi apaan aya Mang Dipa nu tantu tanggung jawab kana pamadeganana. Pamadegan Kang Murkana. Muga-muga we Gusti Allah ulah aya itu ieu na. Kitu ceuk lamunan Wirosada. Toleh inget kalanceukna. Ngan aya nu jadi bahan pamikiran. Dumeh pamadegan jeung sifat Murkana mah beda pisan jeung manehna. Sok sieun matak jadi mamala, jadi cucu krungu Kang Bibit Berowit. Nana ke kudu dipikiran-pikiran teuing keun naai. Da ieu nama geus papada dewasa, geus bisa milih jalan kahirupan sorangan. Ngan moga-moga we Kang Murkana teh sieun sajalan jeung pikiran aing jeung si Ceu.
ulah papaling pangjeng kahayang cekancana sampal ku aing geus karasa nah hiji babarengan jeung Kang Purwa teh terugi malahan mah untung jeung matak bagja mun aing teu milu jeung anjeunna wah cantang tu menang kasugomaan hate jiga ayeuna ayeuna mah aing kali hirup bener we ulah nurutan ngeus-ngeus kitu cek Wirosada. Bari jeung panon mah melong ka jalan ngawawaas nu laliwat. Ari kaayaan alam estuning matak betah. Sabab harita teh kira-kira mangsa pecat sawan mata poe atuh teu aya nu ngahalangan. Bengras istuning pikabetahin. Manuk-manuk receh dina tatangkalan bari jeung Sri Aracrog kana dahan-dahan sejen. Mangsa alam khususna mata poe harita teu aya nu ngahalangan. Bengras pikabetahin sarengkeun manuk-manuk menerecet dina tatangkalan bari jeung ting Aracrog kana dahan-dahan sejen. Sabot Wirosada keur ngalamun torojo teh Kancanawati nyampurkeun geuk diuk gigireun adina. Atuh Wirosada teh rada oge ruasin. Loh, manawe teh saha mun ruas? Kenaon ngalamun sorangan atuh? Pajiga anu bingung teh ca ulang sate peda eta we teh ya batur ngomong da ari ngomong sorangan mah asa teu puguh sok era ku kerasaan nah nya dengan tadi gegerenengan kadinya teh nah keur ngomong ke naon Wirosada kelakah nyarengis leutik rumasa salah kacap asa katohyan kulancikna jika Cawati nitip sikut ka adina hatena rada selempang bisi alina teu betahin cicing dirinya bisi ngerasa kauger kahayang pok atuh harita tu manya deui ya kirana entu Wirosada nya teu betah atawa kumaha ieu teh bebeja terus terang kauce ulah dikemu ku sorangan bisa matak jadi kasakit katanya cek akang kitu urang mah lamun aya naon teh ulah sok dikemu dina pikiran sorangan ulah sok dilamun wae leuwih hade terus terang buruk belakang ngarah babari ngaransekeunana da anjeunna mah moal maksakan teu suka man ngeukehan anu embung tak lantaran kitu Wiro bisi mana boga pikiran itu jadi teh bejakeun ka euceul nya ku ecek dibejakeun kakang ngarah babari rasa masalahna ala kaseuri ce satacana ge kahartos eta teh ku abdi oge cetak da Kang Aden mah kantos sasawan ka abdi yang kitu-kitu carana tapi cek da alik panah cucu mah da abdi mah ngaulang sote sanes ngemutan kasusah tapi nuju ngalanyepan nasib anu tumiba jeung karasa ayeuna pelebah mana anu dipikiran jeung dilenyepan teh Wiro nah kana kahadean atau kana kagorengan kade si boga pamilih sabab urang teh kudu nganuhunkeun ka Kang Purwa kudu bisa mengapetkeun diri sabalamun dibandingkeun jeung di Kalang Sabung mah kehidupan urang teh asa jauh pisan bedana jeung di dieu asa senang kana di dieu cek mah tapi kieu oge cek ukuran hate euceul da teh nyaho atuh cek pamadegan maneh mah nu matak ayeuna euceul nanyakeun bisi aya hal-hal anu dipikiran da kumaha sok kieu cek terus terangnya nya sok abdi malamun menang ka bunga teh sok ingat cek Kang Murkana sabat tada teuing leuwih bagjana lamun urang bisa diumumpulung jeung Kang Murkana pan eta teh tunggal baraya urang keneh tapi sok kapikir deui hal eta teh asa mustahil deui sabab pamadegan Kang Murkana maning apan tibarto oge sok papalimpang bae patonya nya paham bae jeung urang teh da ieu nu jadi buah pikiran abdi teh ce kumahanya cenah karaos atawa teu ku ce ngadengi kekecapan si bungsu itu Kancanawati unggut-unggutan usakilat geus kapikir kamana loyogna omongan Wirosada teh da menang umahna oge geus apal kana sifat si panangah adina nyatana Murkana nu teu oleh inget kadulur
ngan sok palaur ku adat na tangtu sarua jeung sarelea. Itu pikiranku maneh teh leres pisan cek. Mungkin itu mah teh aya masalahna sejen mah nya. Teu aya cek. Betah cicing jadi. Betah cek, betah pisan anu masuk gemah ya jadi teh cek nya kitu. Sok ingat teh Kakang Murkana. Aku mah pamadegan ece. Kieu leres adanya. Perkara lanceuk maneh adi ece ieu nya. Murkana makeun bae teh kudu dipikiran teuing. Kahiji maneh teh geus dewasa. Kaduana geus dipercaya ku akangna jadi wakil Mang Dipa gitu. Atuh kali katiluna asa teh kudu jeung hariwang atuh. Ngasabana je. Cek. Ih, hari maneh wiro. Sabab aya di Karang Sawung teh teu jadi jalma jajahan. Malahan mah dipercaya pikeun babarengan jeung Mang Dipa. Dina ngolah pagoron, sina tetep manjang kelawan Nanjung jeung aya dina bebeneran. Perkara kasanangan hirup di dieu mah ulah dikait-kaitkeun jeung urusan eta tuh. Sabab kasanangan anu dipikat, anu pibana kurang di dieu teu mutlak milik urang. Da puguh di dieu mah nyatana salaki ece nu kagungan kawasa. Ngan anjeunna jalmi soleh. Teu aya sawadeunana. Tah, ku kituna urang salah kudu milu sana. Kudu bisa mihapekeun diri. Teu kudu kokomoana yang karasa ku sadudulur atuh. Ku kapibana ku urang duaan oge geus pirang-pirang nuhun geura. Leuwih ti untung kasabutna. Janten kumaha ceu. Jadi lamun urang aya karap mawa Murkana ka dieu, sangkan babarengan senang jeung urang, ece mah hariwang. Bisa disebutkeun kokoman ku pihak Kang Purwa atawa kudu sajen. Pikeun ece mah moal aya basa pedah dulur, pedah baraya atawa pedah wawu. Moal rek ngoso-ngoso dulur sangkan kapake. Sabab era kudu geus mikanya akal diri urang. Tak kitu hayang aja mah. Sing bisa ngapekeun diri. Sabab bisi aya basa di Jalmarea, bisi majarkeun mangkang mumpung cenah. Pedah aya dulur nganu jeneng di kademangan. Terus ngurihit sangkan bisa milu nempel ka bawah senang. Moal aja mah kitu. Kumaha kawiyosanaan Kang Purwa we cenah. Da anjeunna oge langkung wastaos atuh. Kana nu rupana perlukeun nu dipankeun ka urang. Atuh saja bak itu. Waktu cukup mangsanya kapan. Cari para pemirsa, ye cerita urang tunggalila. Kumaha lajenganana atau badan tanan antawis. Si bungsu jeung si cikal ieu insyaallah enjing. Tina mangsa tur ajaran sarua. Mangdi baris nalatas bagian anu ka 16na. Hatur nuhun kumaha perhatosan jeung kantun dan sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.